أستاذي أنت قد علمت لي أستادي استاذ يا أستاذي أستاذي انت Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sampurasun <Sedih> <Sedih> Alhamdulillahilladzi anjalal Qur'an hudalil mutaqin hudalinnasi bayinati bayyinati minal huda wal furqan Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammad dan abduhu wa rasuluh aladzi la ba'dah Kalayan nyebat nyebut nyebit asma Allah numaha walastur maha asih tepernah pilih kasih kanu bunga kanu sedih Runtuui syukur anumazhur kagungan Allah robbun gopur Numbah ngatur dihanap miwah diluhur mikanya ah Kajal majujur sarta nyarek hirup tak kabur Shalawat kaliih salaamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya Conun urang sadaya kiblat hirup urang sadaya Nyatana Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. étant Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabatbat nuopat, nu teberat kana salat, nu teheat kana jakat Kappara tabiin tabiah, nu ke ke pageh nyekal sunnah kapara kula wargana nuaan cegpan ceg istiqomah imana Teunggutt ku kalinduan tegeak kukaanginan, teluntur ku kahujanan cadule eh ku kapanasan. Urrang mundut kan maha Agung, urang mentak kan maha kawasa nyarande ka Gusti murbeing alam, muga-moga dina yye pangasan sing saye pangaos na, mugia dina ypangajian sing alus pangajna. Dan nu ngaran hirup mah to ngarep- ngarap urang di ajen batur, mu orangrang te bisa ngajanan batur. To ngarap ngarap urang dihargaan batur, moon orang te bisa ngahargaan batur, Tong ngarap- ngarap urang dihormat batur, lamun orangrang te bisa ngahormat batur. matak hakikat nungaran hirup manusia sarua sebenarnya mah sok orang silih ajenan Nah, cep ustad nyarita gitu sebab kuring sadar yen kuring beda jeng batur di ya oh, mana ya ustad merakil oh di mana mana kudu nage ajengan mbak udeng na, ge, na badak, gamis nangang sar sorban na ngegaplek, kurumui abdi panjiga ojek online pan muncul pertanyaan nah, atuh ustad make baju baju biasa celana celana biasa jawaban anak dan memang kuring jelema biasa lamun kuring jelema biasa tuh kudu make baju anu luar biasa dan memang kuring jelema biasa kadar eta cek batur ustad kiai ateing da orang mati hayang ngaku maruk teberat disebut ustad oleh nongaran ustad masolat subuh kudu tepat waktu lohor kudu pas sedenggen kuring rumasa subuh, subuh sokaburangan lohor sarua metak ah naon ustadna anjir ah tuh nah hatu cep ustad megejeng viral ah nyau dah hayang tah kamera bejak gente hayang viral teh nama rukanan genah jelma viral hese dek dahar dahar acan jelma viral dek beger bangga nah loba pisan wawuhna mening akang sebenarnya ngobonceng awewe langsung gujud Ustra nana nudina tiktok ngobonceng awewe na urang gunungbonceng doma <laughs> At naha Ustad narimatah cek elmu tauhid ngaran tak dirmah te bisa dipika hayang jeungng mual bisa nolakmu Te bisa mekah hayang jeng te bisa nolak embung nah hayang kuring viral jawaban na gening etan narima a kuri te nolak mu sekuring mah sebenarnya hanya sebatas wayang ayah anungegalken saheta jadi dijadikan alus dialuskan bisa dibisken Dayek diaiken viralge dipiralkan berarti ayaah Allah Pak mata jelemah tegudu sombong ngepinter sebenarnya Allahkerminterken jelemah tegudu sombongkudaek sebenarnya Allah kedayken hakekat hirup kurang mengelut bedongng te tebalik bener sadadar di Puji Batur ibu nyebut kekuring jujur hakekat na lain kuring jujur ibu teal bohongna namunmun ibu Kakuring nyebut alus lain kuring no alus tapi ibu teal gorengna ibarat ibu kassalaki hanya rumah tangga dua minggu kumaha ngomong Alhamdulillah caroge jujur bekti karep antsan 2 tahun jujur lenggit gedebul datang jelemah kecicing Di harkat darajat anu sarwa Matak di dia orang perlu sili ajenan boro-boro makanu bener kanu salah ge ajenan ku salah nah, cokot pelajaran hirup nak sabab urang bener lalajo ti jelema anu salah. Da, ibu ge bisa balik rumah tangga lantaran lalajo batur nu abut abutan. Habene pas ya gening tetangga ku ibu kasalah kipa orang mau ulah pas juga si itu. Cek salah kita oh, uh, mah kuat gandeng, tapi aneh pas ya loba babudak ku macam salah huh, kihengan budak nah harus sembenget nemernya nah barik itu. ing orangrang bisa bener tela la jelemah salah mata hakekatna urang bisa bener ayaah proses Allah supaya urang ngalalajuan jelelma anu salah mata tongwa kan salah entong resep kan bener nah entong resep kalau benertestik jelemah bener, bener di ugung-ugung teing di puja-puja teing sombongku bener na silaka na bener na Tesa etik jelema salah mung ancur karena bener lantaran ges kagok borontok kapalang calambang disebut salah kubatur kalah kabuki haya ngabuktikan di naka salahanan. ngarang garan jelema bener salah pada pada mika boga. Ustad osok bener pang mineng Ustad osok salah wah pang Kalau bagaimana Ustad dina salah kuring te ceramah lain yang di didiuk wungkul. kunningan pada larang Garut Subang Sumedang auna ka tu keja lengka terus ka Jawa la ngomonggen tahajud tepo polotot ka Baturma tahajud tahajud y toong ka mau ngomong tahajud Alhamdulillah sepuh Abdi Tsw hiji takasalahan lamunerken sodaoh ngaran ajengan innamal sodakota lilbukro saradaoh saradaoh yen sodakote Hiji mag Riki nuges aya 2 ngum Rizkin ducan ayat tong keengsang saarak lantaran sodaqoh isukte bakal kepanggaruhan Batur masjid Kaumbang yatim kaBre pakir miskin katulungan geratanya kuring menggoomong sodaoh boro-boro isukan poe yoge kuring lain sodaoh hake katambang camret ladang sodaqoh mana bukti beres ceramah bakal ayaah anungudak panitia. Punten paustadd kagagalan naon ngaranakshodaoh odok di tampak butuhbu entongkatipu yen kuring lain Nabi Muhammad kuring lain Wali Allah kuring lain utusan Allah lain kuring te makhluk biasa anususa kapung membutuh we ku duit sedengken namun hirup dibanding-banding jeung akhlak pari pola Kangjeng nabi Luhurna luar biasa Mana bukti nabi luar biasa Boga hartatCC Khadijah beak pakai nyiin masjid boga harta dipakai na pakai yatim Boga harta dipakai miskin Boga harta pakai nuulungan Batur inilah nabi urang coba urang nabi ngaghiupan Islam sedangkan ulama kadang-kadang nebeng hirup di keislaman benernya cobaan ke mau Ustadana ulam katong dibayar datang muatah Ibu tesdon Nah hari ibu Iya teh penyakit hati curiga gitu Bawa jawaban nama edek teh Iya mau mual kompak Ih eh, amit amit kalau tor gini Tapi dah pada kenyataan Emang uh, uh. Artinya ibu kudu sadar Tongak lu, lu, kuring Tong muja-muja kuring, tong muji-muji kuring, kuring makhluk Allah biasa seperti bapak. Bener salah osok, daya kedul osok daek ejeng kedulna osok bener salahna osok nah manusia biasa ayo nawe kemen kerka ku daek hiji waktu mau datang kedul horeamnya inilah sifat manusia matak bawa nunggalan ala kahirupan diakur-akur nunggalan hirup jeng alquran ternyata kuringen teng awak ngaca diri Alquran segitu indahna Alquran segitu keak Alquran segitu teman nana makhluk nu mana nu ngaran manusia nugis akur yang hirup Quran tekur-akkur tapi Nabi Muhammad Pak beak hartaana dipakai nyiin masjid beak hartana pakai kayatim beak hartana pakai Kamiskin bumi nalima kagenp saja jelengen la gugah kumgaralang sabab anna dijiuntina palapah horma Umar bin Khattab nepi grup ya Rasulullah anjeun istana bisa anjeun boga sawah lega bisa naha anjeun bet diri naha teu sayang istana jawaban nabi istana akhirat lebih mulia batan istana dunia ia urang nu hadir hampura luhur teing teh bahasa sok lamun urang boga duit 500 juta imah butut masjid butut kira-kira urang -kira deuk mana ba deuk imah deuk masjid kumaha tuh bebengok ustad sarua naha Ayu nabi urang nyantoannyun masjid nabi urang melaan yatim men nabi urang melaan miskin sedegen urang pribadi melaan imah sing gedong gede masjid menjujur ny na oge menangen celeng nabi naikken darajat Islam poi Ayuna sadarro sadar urang ngaragen darajat Islam Quran buka dalil shodaqoh Islam Noboga dalil jakat Islam Noboga dalil hibah Islam Noboga Irahaha jakat J shodaqoh na hanya sebatas segelintir orang bener Matak nanto ngarasa so suci hirup. Sade. Ari heueuh atuh. Tong. Matak gamaran lalakon kahirupan. Ayeuna poe ayeuna kunaon urang bet milinyun imah katim milih nyen masjid lantaran sabejad-bejadna jelema beunghar keukeuh bakal aya nu nyanyung jeung mujina, saalus-alusna hirup si miskin tetep bakal aya nu ngahinana. bener ya sabjad bejarna jelelma Benghar sa goreng-goreng na akhlak jelma Benghar ke keh bakal ayanu nyanjung ujeng mujina dasi etap penjilat karena harta na sah hebat-hebat na akhlak jelma miskin tetap bakal ayah nu nudingna matak cek nabi nupang helana asup kasarga gawarga lain golongan Benghar tapi golongan miskin kunawan sabab na dihina dicaci dimaki dituding Allah perlawanan ukur namakakan dirina sabab Allah duit ke ngalawana ha ah, mata lamun Nu Benghar hayangkabawaken hirup di akhirat salamet piknya ah hirup si miskin lain soromong Lur sampai berna hakekat hirup menuusahan disebut Benghar oh, oh Pak gedong sigrong mobil mewah sawah lega waktu maut panuntungan baju warna-warni p warna bodas Bo ngaranak mobil Thek Fortuner anger didianterken meku pasaran gedong nuiggrong anger nyarang kedong sawah nu lega dening dikuburge kadang-kadang di sawah Batur boga naon hakekat narang tega blok di naon-naonnya mata Entang sok ngarendahkan Batur sabab tem mungkin disebut Benghar lemunwo hirup si miskin mata hakekat najelma Benghar kudu tawadok hirup wab B nganuhun ke kacallma anaririskin dasakabung mahnubung harte ushana ti nummiskin benertak numiskin majasana ge gedai aya numaot pangelan nyokot paculnyin kuburan. nommot penghalanannya nge memanggul pasaran tahlil 100 poi simiskintara pernah Eren sayaya nu no Gering simiskin gawat nyamperken bener mata lamun ayah di tempat nubenghar sombong mungkurjungmiskin nu kali-kali nemmiskin dendam seuetik maut si tak bikin pacnajungin kuburan sorangan tuh ayah pasaran gerak cokotku serangan tahlil gue sorangan ewenngan terken ka kuburan pek acellokan sorangan tetap mengaransa bener butuh kuno salah dan tetap nubung har butuh nu kadang-kadang pejabat ge butuh rakyat mata kesejarah di pejabat hampura oi tong api-api mau bohokin rakyat <Syuk> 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 lain hakikat na orang kudu hormat ke pejabat pak tapi pejabat nu kudu hormat ke rakyat naon sebabnya cucungik si itu jadi lantaran dicoblos rakyat mata kesejarah di turun atau oi ke rakyat Aduhwah viral wa <laughs> tapi pan bener u ngomo siing ngomo si B kuri ngomoa si e, si e, Allah kampanye ba-bapak ibu-ibu coblosdi Insya las jadi pre anynyi can jadi gabung jeng rakyat can jadi deket jeng rakyat can jadi lu ah eh rakyat nahgus jadi geblus ke alam gaibjeng raat nah, pejabat ju jarian tongsok itu Nu diluhur sabab hakekat Naharanjen jadi lantaran wakilna adalah rakyat anunya blosna leras kedaulatan ada di tangan rakyat kuring ogearwak mual mungkin jadi kuring lamun tanpa ayah jamaah kabeh mata hakekat hirup ba ibu panitia tong lobanga nuhun kekaking nuho Ustad Baranto sumping entong sabab kuring mahi jadi ulem ka2 diongkosan Sabrnakuduhunndaing ka Bapakjeng ibu Nuhun ibu bapak Baranto sumping kersarrumpmpaun ngupingken Seramah kuring sabab lamun ibu oh na urang dek ngomong jeng temok hakekat nah kurangrang diluhur teh aya nung nga dorong Jelma dihanap makaggs diluhur tong coba-coba mempoho ke dihanap mm -hmm. teh, alam hakekat Ari alam syariat mah awak ibu awakkuring saruwa alam syariat awak ibu awak kuring sarua jeng urang tehboga awak tetap bisa mika boga saat benerna mana bukti Bapak belakkerletik naik kakolot geniak kolot tuh bisa ditolak datang wa kakolo tantenya Lamun bener mah bapak boga tolak atau kalau teh gening ih te. buuk hidung jadi bodas tu bisa ditolak buuk hidung jadi bodas lempang gagah jadi lemah ngomong capetang jadi balelol tu bisa ditolak pak Kuhal hal sarupa itu tu bisa ditolak ternyata bener orang itu boga naon malahan kesempurnaan manusia pak lebah mana sempurna anak orok melubuh huntuan seri lucu coba nini nini biar huntu seri da muring Abah bola ke ngora ngadar sukro drok dok drok dok mata kresep nunggak dengi ngora gas kolot ngadar sukro huntu unger hiji hiji pan ngadon ngadon huntu katalog sukro keluar artina naon nurek dibanggakan tina ihirup Allah oh, nukur dibanggakan dirinya tahlapat nubijil Allah paling seneng Allah paling resep ucapan hiji subhanallah dua alhamdulillah tilu Allahu akbar opat la ilaha illallah saking ku seneng seneng na Allah kana lapan etak nepi ke Alquran surat ke 17 ayat ke hiji mimitina bahasana subhana depan bab isra ma bab subhana naon ay subhana subhana te mahasuci gusti Allah na te era lamun bibir nyebut subhana ay hati kotor dikukut kera naon Benten jeung ka dongdong alus luar goreng i aluskeneh jadi kadu cucukan luarna dikoreh ternyata karjeng e amis dibuka matanalusan cangkang soal babaari tapitah ngarautan khas hete ak soal nuhese Ibu hayang gelis Babari tinggal diwedak di lipstick dilas on noheema amis Buditik wedak na biwirna bo tapi hasyim banget dikarukut Hmm. bener ya sad Ana awak ibu ngareneng ngareeng lahir meenteng ngareeng awak mau baari noya ma ngareng pengajian ngareneng sarua Ari ngare bubar pengajian ngomongken Batur tadi mecenanya sih etak kunurus tunjung pisan tiu ngajng solain bener-bener nama kejeng merhatikan Batur berarti awak ngareneng hat mate ngareneng Bapak di masjid ngareng ngareneng kadek ukur awakna kudu bareng jeng hattik jelma ngareng awakna tapi hatetengahreng bubar di masjid ngom mungkin salat Batur tadina orang salat je utak-kan berarti sepanjang salat seatan nem posisi itu lain Kak lain tugas urang nempo kesalahan Batur lain tugas urang nempo ka gorengan Batur lain tugas urang nempok atau jeregan Batur urang g2 sifat anu beda bener salah pada boga mata Tom coba-coba nerangkeun kesalahan Batur sabab urangnya kadang-kadang mahlewi salah batan Bau bener ya Batur nu bahongnak naha orang no ngomong <laughs> pan ide leneng Mbak Batur nubau urang anucobropan aneh artina orang teka jebakku kasalahan Batur kuani ngomongken kagorengan Batur gek hake karena urang ke nebongken ka gorengan Nusarwa nah apanjek Allah temenang ngagibaken Batur temunang nyeritakan kasalahan Batur temunang maumukaken A batur tapi naha urang sok mukaken ay batur ngomongken ka goreng batutan Batur artina secara langsung urang ges ancub karena dora karena batur well ta Sodeo. bener nah ba kam maspur anguran balikken karena awak Mun Ibu dibauut dan kubabatur dibauut dan kutatangaangga entong <coughs> nanya kunawan si itu baut kau urang tapi tanya ayaah naon na awak orang lebih ka batur baut kaurang maka sanggus di bawah dan batur bakal ngahulang sanggus maghrib omeje urang di bawah dan teh hiji pedit dua kumad tilu tarananya opat barang bere bisa jadi ibu di bawah dan ku batur ibu gus isa bakal nganyang hampuranya bisa kasih gengku urang jarang jelma nu mikir gitu Bapak di bawah dan ku pemajikan hampura pemajikan kerbau tong ditanya sabab nu kerbau ditanya ku naon mah bawah pasti jawabannya ku mau bawaongng lobanannya pemajikan nuger bangetut ngehulang ngaratmeneng cicing sanggus maghrib reketak karena diri ayaah naon pemejikan bet baut kau urang buah-buah diurang aya kesalahan anu akibatkan pemejikan baut lol karena pada ringan beas kosong geblus karena lomari dengan leos ka kamar wedak lipstick lebih ge dicokelan kuli Init KWC sabun lengit tah kakara mah bapak sadar mamah baur ka ternyata kesalahan numpuk aya eh, di bapak nyaan rumah sakti ditukar dia ukur mumara hampura hampura ayah ya teh artos 2 juta kango mamah ke asongken karena gadokna bere 2 juta langsung cek ibu lain tatadi tadi inilah Islam pak daripada nanya batur lebih ada tanya orang bener daripada nanya Batur lebih ada tanya urang Sakapungkuringgu guru di tukangson tukangsonpang rip nupang, nupang capek bener man etap menerkan ngejerittik mustami komplain dicarekan tapi ayah ngalawan mte. tapi naha tung-tung Nah tung akhir cerita pang geddegedena bayaran antara tukangsonjeng Ustad gede-kenne Ustadz Katimbang tukangson padahal Anjena nupang capekna Benar ya. ya? Aya amek ka kuring tukang son henteu. Dalam lamun ceuk tukang son. He, anjir si ustad nu ngeunahna, Ay urang nu capena, urang tuker atuh tugas, Pak. Abdi menerken mixer, bapak naik ka dieu ceramah, insyaallah dua nana lagi bakal ancur sound system beak ngebeleduk orang urang Lu nu ceramah butut, mustami mantap panitia kecewa. Di dieu hirup pelajaran orang. Jelma. Tonga jelma. urang artinya jelema tong nilai Karena nasib jelema, urang ge nasib cantang tuh. ha, -ha. <tuh> entong pernah ngagap remeh ka Batur Lur ulah pedah Batur tengungku kam masjid dianggap kafir Lur ayaah ibadah anu urang nutu apal naoneta ibadah y ibu wayah jikana ibadah teh dat seben anu tuh datang maka dia Pak tekernyangu kermaak salahki Zoping Pak gratuang nah hattu pengawasan apa maan aya Widi tiba Pak hiji Soke orang tuang tekul bala kecerakan Auna Ibu datang ka dia nyagu acan masak acan balik ti salahkinannya di mana pangasan lain masak mah aon manehnya rekana pansan ya isi murtare mata cangkang e jengisakabensok e -si. barada cangkangsaka e -si. bengsok barareda Pak Na, cangkang na, ibu di jilbaban nah Han pika di jilbabng bat sabab lautan lega bisa di teluman tapi hadits HDt manusia he di kobet mata kuringcan bisa nyebutkan ibu dijilbab Soleh ibu digami soleh labun canka toong secara hakekatdinana el muuna jilbab artinamunian gerabunian celina grebunian biwirna gerabunian panona Nahha jilbab gede popolo tot kasalaki Nahha jil bab gedekana gosip dudak dedekk Nahha jilbab ngogu yuuppu tekaur batunyiin kagorengan biwir urang kali ngomungkin ka goreng patutan Batur dimana eta jilbabna Pampo, aduh, bapak-bapak keprok, dah gemah atau nggak mah? Bari hati yang nama ke ibu-ibu, lebok. Jadi nuku-nuku orang di konsep, lain cangkang, eh si, pak. Tuh masjid cangkang nampe pemegah megah, tuh masjid miliaran, tapi naha eh si naha nah, ribahola, masjid bara utut usina bengpang loba-lobana pan karena karena ayah naon poi Auna terlalu ngaalusan cangkang tapi pohok karena usina <tik> Alquran dibaruka di baraca bisa ngaji Quran 10puljud saatta sabulan tamat Pak tapi hiji nyecapkan eta Quran karena hati cantang tuh jelelma bisa tamat boro-boro jeng Quran boro-boro jeng 14 surat boro-boro jeng genpbu 1 genp ayat jengsa ayat huruf Bismillahirohmanrohim saha jelemah nugis bisa ngabukti gen akhlak bisismillahnyaahan asihan dedohan bener gening u kadang-kadang kamu -kadang salah iji dan Ken hal dek salah malain ke jelemaknak tapi dek salah makan kasalahan anak supaya urang teancrub karena kasalahanus sarwa jelemak nama sarwa boga inung baan Ma Allah ulang <tik> Bismillahirohman Irohim kurumu aya anjing nya ah ke anjing minimal baledo lain kubatu kenaon kuda Harun maka ia anjing bakal Satia ke urangbak bahkan jeleman Nu hirupna make Bmillah bakal Gu guru lain Saadadarti Ustadd Tikiaiitiajengan anjing sekalipun bakal merek oncor Elmuka Ibu ujengkakuring Saakadang anjing kalauba mana orang Gu guru ke anjing sana najis najis nabaham anjing masih ini bisa dikumbah ketujuh kali kalau mereka tanuh tapi najis nabaham manusa mungkinikan hati batur lengan beanttal awak pada hati ruca bisa umur-rumur cair mana nu bisa nyesuh karena kenyerian Batur nah mata sakakamah biwir tak perlu dikaput latihan Auna Batur Utara Rarajaban urang osok tong coba-coba ngomongken jeman Utara urang nu osok na pigwe anu osok nah Baturtara tongsok dioomong ke nda batur nama kejeng le nu batur Allah bener Lur Wow uji Bismillahirohmanrohim kalian nyebat asma Allah romannuwalas Ar arohim numamaasi Allah te uningun karena bejad kallakuan urang Allah uningaun karena bawang na urang Allah uningaun karena anak karena kesalahan urang uningaun Pak uningaun tapi Allah na nah, tuhnyabut nyawa orangrang Boye Auna masih kenek dibuka ke lautan Hampura sok tubuh ilallah balik Doi balik De ka Gusti Allah 70 tahun umur geneppul salapan tahun yundoraka saat tahun dek mau tobat ya Allah narima anu sa tahun mupus anu gene 10 salapan nyata beratsa tahunmah tobat saminggug maut tobat berarti umurna 70 tahun geneppul salapan,a 11 bulan koma sekian bulan saminggu tobat tulu maut Allah narima Nu saminggu maka mupus Doaka anu bahula Allah banya kesalalan saya umur-umur dikenang bro. Ye, nu ngaran prinsip di rumah jele masalah nemrak untung kalaubah mana untung dioomgen kuba batur sico masalah ma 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 debulug ma ngomoeta si Allah boga ngahampura jelemak nu dicaci Ti kasalahan lu paling power ma urang Pak anu kaemppoku batur bener H ma apal sorangan wellan dibunian ku tiung orang mah ku baju maka kuring dibunian ku maca Quran kuring dibunian ku ceramah matak nalik anjin kesalahan batur bakal ngomong piraku tapi si itu nunyun kesalahan nemrak mual ayah bahasa piraku dihina dicaci dimaki diledek dipitnah ongkoh Allah muka kesempatan justru dihinaku dicaciku dimaki jelma salahku Jelma bener eke di akhirat bakal ti balik Nu bener jadi salah nu salah jadi bener mata sangges bener tong coba-coba geluh kejelma anu salah wala berat Bro ah. itu ceram gitu berat Pak Nah cantang tukaku ke Bubarti dia te. bakal geluh ya kan salah Bismillahirrahmanirrahim. Kurumu yang dari budak tatanga, dagang comro, nongtot leho, melima. Budak tatanga, dagang comro, nongtot leho, calomro. Wah, yeah. buat garing gak dia, melima. Nah, hamak kejeng mua. Berarti bapa jeng ibu tiba hela nepi ke ayana, terlalu nempok kagoreng goreng patutan batur tengah hargaan karena kealusan batur nuri dagang karena nak comro lain leho tapi jelemah nu bijak sana telem karena usi Quran bakalnya ah kabudak nudagang chombro sana jaong tottleho kom atau cara anak neng ka dia haang chombro nganetawe rasep karena polo wayahna kuma di bere duit 5000 singsken lehona dipic lehona di WC wayahna aya nama gera dagang ka tujang akhirnya commbro payu lantaran lenggit lehona Dina awak ba awak kuring tak ayaah ka gorengan ayaah kealusan lamon Batur nempo ka gorengan kuring cantang tuh kuring dianggap Ustad Lamon Batur Allah mukakan kaaiban kuring cantang tuh di ulam kadie datang ka pasti ibu bakal nyebut nurrus tonyung artinya Allah maha hebat, maha adil, aib ibu, aib kuring ditutupan sabuni bunina, tapi nah aja lemah, sok ngebongkar karena aib bisa sama. Allah, bener ya. Dalam mereka dibuka mah aib orang sararaya ini ya, hadir teh jelas berdegong kabeh Cicing ya cicing, ulah wakak kasih gak. hadir di dia, iya mau hadir weh, kan baru tuh hadir. Termasuk kuring beren. Nuh hadir di dia, lah mau dibongkar kok kuring, iya tuh berdegong kabeh. Pan bapak teh pernah ngalaman umur lima tahun, ibu pernah ngalaman tujuh tahun. Saha no bahula kolot kerdahar tului ibu hayang jajan tapi kolot erendaharna. Saha bahula anu kolot kerbarang barang tuang. tului bapak hayang kacai ku inung dituntun hula kacai nepi ka eren kolot daharna bener saha bahula anu dititah mencetan tarang teh saha, iyo dah saha bahhala nuecekung nyai wayah na pang mecetan ken togoongrada cararangkel kumaha jawaban ibu harita hoam Ayuna ku ibu karasa ibu ge kolot kolot ge u boga anak anak titaku ibu nyai pang mecetan ke sirah ma asa cararang ke sirah kumpaha jawaban budak ibu Ayuna lebong yaroboro nempo ka gorengan batur kasalahan batur awak orangnya sebenarnyampuk loba pisan ka gorengan jeng kasalahan bener batur kita, batur kita, no salah teh karena uka bener batur salah teh karena urang teka tembo bener kunawan poi ayeak loba jeleman kawabitaku masjid Nusalah lain jelemanutka masjid kadang-kadang ma urang geska masjid tapi Allah uh, piKbita e nutara. Kalau mau naya pika bitaan mau renyah, orang nusuk ke masjid batur ke bakal kabita, ngus masjid ramah, somia, dareh deh, alus budi, hade basa, batur lapar, katalang, batur bingung, katulung, anak yatim, belaan, bakal loba jalan menu kabita pak, tapi naha orang geblus ke masjid, balik di masjid, kasombongan bakal <tuk> datang, tesa etik jalan mana mang, masjid itu. Cicing, dah yang maju dulu lagi awak, lain ngomean batur, kan? Eh, asli ya. kunaon batur teka-bitaku pengajian urang entong nihnyalaken batur salahken urang anak osok pengajian sakkapung maging pengajian te Aduh saraga warna-warni kuang Sara memuwa ka bedag tiung denai baju denai HP opo dehak kena hutang babari pohok malah Mandar pengajian tadi ukurku saraga warna-warni mun kudu bodas ibu-ibu juga nganyuk bodas kabeh salah hejo hejo kabeh Rabu burum burum kabeh kemis ungu ungu kabeh cek salaki riren mah ngaos teh jangar karena babatok akang diukur saragamna pak tapi teh jadi tolak ukur ku hatena matak mm -mm. bismillah teh berat entong jeng bismillah atau hari hese-hese jeng bi bi huruf bi juz Quran 14 surt gepbu genep 100 genp ayatngmbi kurangkur genjengmbi bi kukunrat Allah ku, ku kawassan Allah ku takdir Allah ku irodat Allah ku panersana Allah ternyata ibu bisaku Allah kuring mampu ku Gusti Allah setiap je menu pinter ngaasa sombongku pinternakben na ke ngalengitkenrahhmat Allah na ngadatangkan sifatku sifat nafsu di nadirina tugas jelema pinter mengoncoran jelema bodoh tapi nah kejadian nge pinter ngadon ngeledek jelema bodoh dek ngeledek mata kudu pinter jadi jelema belegugi bisa aduh eh uh, uh, lur jadi jelema bener teh kudu ngagupai jelema salah ai urang mah jelema bener ngagupai jelema bener karena nahaon sok ayo na ibu ayeuna ibu nyamper pengajian kana osok kana utara Kanu osok nah anu tara-tara disampur Ibu nyambur pengajian kan osok naun istimewa Hayyu pengaosan keker di tiium osok justru tugas urang melain nyamur anu osok tapi nyammper anutara nahu tara-tara disampur jawaban Ibu datatara na bidakwah 20 tilu tahun Ibu ngajak tatgah hayang pengajian sebara tahun kareksakali dulu nyebutkan udah se Matara berarti wdon tutyan salahrang lain batur benermbi wakur bi Bapak bisa bi kuirodat Allah kuring mampu bi ku takdir Allah Ibu Dayek biku kawassan Allah Bapak salalamamet bi siapa keagungan Allah naha orang soktara ngaku disalametken naha orang guyspinter sok ngaku diri pinter nahha orang gelis sok aku diri gelis naha urang dayek sok aku diri dayek hakekat man sama Pak bardegong eh asli ya benermal beratja ah. gitu simpulkan untung nah ayah Nabi Muhammad di nama kejeng untung apa nabi nyarita ke gusti Allah salamatkan ya Allah umat kami salamatkan ya Allah kabadogongan umat kami bere kesempatan piken beberes dina diri na tulungan gusti nepi kan nabi ma keeng bebeakan nalika umat na bedegong keeng bebeakan nalika umat na salah maksudna dirinya nabinya ahka umat piraku umatnya ahka nabi muhammad hmm. jadi orang kita eh dah berdegong ya karrekti nabi Paan Allah atomika seneng lapad subhana Maha suci Gusti Allah berarti tugas ibu teh subhana Mahaha suci Gusti Allah bersihan kok kotor hate lamun biwir ngomong subhana Maha suci Allah Ulah ayah kokotor hati genek melek mek iren panas tren dudupak rulumpak tekaupan cegukan punungan geluhan rujitan tong ayah lamun bener Subhana Lo nah ari bibir Subhana ari hati panasan tekaupan cegukan Subhana Lo gedong mana kadak panas tiris Subhana loh, batur mobil mobil rata-rata ngatak-ngatak jadi nyeri angen Subhana loh, batur muli sawah kadang-kadang diri urang tengenah batur boga pila geblus ke rumah sakit. innalilahi pa tadi itu kunawan eta subhana loh jadi kita hmm. padahal subhan loh teh koncihirup supaya orang bersih Pak Pan judul lagi maha suci Allah ay maha Suci Allah dibaca kurjur jelemak anu bener-bener hayang bersih hatidah Allah mah butuh tehku jelelma anu bersih eke datang ka itu teh matak ayana wudhu ayana salat yo te karena bersihkan lahir jeng batin lahir ku wudhu nah maka batin gera beberesku salat nah mata lamun aya jelemah anu sok salat tapi ngomong ke Batur geluh ka batur rujid ka Batur cuaaka Batur salat lu mana nuker dipigawe wel ta Aduh, Nabi Muhammad coba beres sholat di juru di juru masjid ayat ngompol. Ku Abu Bakar di kadek pak. Ku Nabi entong Abu Bakar Umar entong makin nyeri di kadek. sopan ya Rasul. Nabi ke ngompol kita juru di juru masjid cicing hela cicing hela. Akhirnya ditanya dekamana mana anjen? Kamu Hamad bayangkan pak bayangkan ku bapa dek mana anjen? Kamu Muhammad. Lemun kuring datangkah dia tulu ayaah jelemah kuring nanya ay maneh deaha dekasi nana gerhana ditku Pak kalau kau Ustad nyebut ngaran gerhana nabi disebut dekasaha An deka Muhammad arerek nawan kamu Muhammad ayah beja Nabi Muhammad itulelma baggar jelmasholeh ayanya Hayyu atauku kami didianterarkan ngaran Muhammadtengahkunya diantar datang Ka Siti Khadijah ya Khadijah siapkan dahhar karunnya tamu kuring laparen Abu Bakar nupan jelemah ngompol di masjid kuat beredah sayadianda gebro hekak dituangk nabi Khadijahpang tarumpahnupang mapang alusna nah ya Rasul kataemppoku kami sennallah kuat lebihkah rujid gitu lebihkah pegat gitu ke dibiken Pak sennal anu dipakaiku jelemah etak dilaan tule diganti kuotarumpmpahnupang mahalna deg balik nah Anjun butuh baju ya uh, atuh Ka Cirina bajuna Suwakng soekku nabi digatian akhirnya eta Jelemangah hulang saha Anjunun ta cek anjen simpulkan langsung ngagabruk ya Rasulullah ashadu Allahilahai illallah washa wa anna Muhammad Rasulullah kunawan nabi meredahren katemppo patuangan na lapar kunawan nabi ngagantian sennal katemppo sennalnasoek lantaran tiba duwi iniitkan nabi ngkap inkik jalan leweng pasti nepi karruksak na atas senal lantaran melaaan hay yang tepung jengunggaraaran Muhammad kunawan nabi ngagantian baju lantaran soek bajuna cek nabi-nabi na kirna maka pasti ia soek telantaran jalan leweng luang liwung akhirnya kabawa kuregang regang maka kami Muhammad wajib ngagantina Umar langsung nyegruk nangis harita inilah ahlak jungjunan orang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam coba labur harita di kadek Islam cantang tu nyebar pak bener iya tenawan ngarana Bismillah geblus doi ke masjid ngeriung opatan ke Harman lampu Abu Bakar Kaula bogat Caisa botol bizi Anjunun haus kopgur Anjunun cek nabi cek Abu Bakar Umar Kawula boga Caisa botol kopgur Anjun cek Umar Ustman Kawula boga Caisa botol kopker Anjunun cek Ustman Ali Kawula boga Caisa botol kopker Anjunun cek Ali ya Rasulullah Kawlah boga Caisa botol kop Anjun inilah lingkaran bisismillah Co umat napak Pre ah bener? Ah, so luman awak sorangan sebenarnya saru Pakjeng nabi orang boga dahpikah hayang berbagi je Batur Elyeh. no aya kurang malah nu no, paling parah jelma Benghar gedong sigrong mobil mewah kong korong boga gelang ayaah masih karena nyarekan RT hayang menang BLT di mana syukur kabengharaan nana Pak bener nopi RT di Edan Edan, RT Edan, RW Gelo, situ kuno ibunya rekan RT, awu kakarunya sedih lah tuh udah batur menang BLT, emak ente, cinti pan mama gedong si gerong, mobil mewah kongkorong ayah ganeng, kustad panati kalah ngamu kita kau orang. Cing RT, bere karunya sungkun sekalian edek cenatan, aing menyeri hate di bere nah ada isuk na uh mawa motor mio kabang beri kongkorong nolo lembang rada dongkok saetik Bari gigi brik bade ka mana ma nyairkan BLT genap ratus ribu Berarti si iya tuh bersyukur tina ka anak Paingan loba jelema benghar Leungit karunia tina eta ka Gedong gede tengenah di cicingan Sawah lega jadi awuntah Kadang-kadang pemajikan bijil adatna Kunaon hate runtag te menang karunia jika nikmatan Padahal harta loba Aloh kernyungkun dina hirupna Aduh Coba nusangsara aleh

RT nahha mama kejeng Bre Tan mamalindek somong gedong boga sawah lega budak jugalah nama kejeng menang BLT nganku mau wayah lebih tampak nganpang mikenken kanuh hakna kappakir e ejeng miskin tak eta ja mau behara anusannya nama nanda diempote di heur kera Subhana Maha suci Gusti Allah jeman Nu subhana Nu bisa merersihan hat mual kacau mual panasku batur mual sirik bakal jong-jo -jong dena hirup na Batur nyin gedong miru unggah Batur sukses milu atau bahkan bahkan Batur benghar milu ngado aken inilah nilai subhana dua Allah senangng tekan alpan Alhamdul lillahi robbil alamin. Alhamdul sadaya puji lilahi kagungan Allah nama makajeng senangng apan puji manual Allah jadi urang maledekken caciun maun hinaun urang awakuring ledekken caciun mauntuddingan otak Abdi lamun di hinabatur tara tanah nyeri hati Udah sifat jalan mama, nyiwit, mun mung diciwit, tong ahina, mun mung dihina, tong nuding, mun mung dituding, tong mitnah, lamun mung dipitnah, lamun hiji waktu ibu dituding batur, digelpi gel ku batur, di batur, tong ngalawan, bandungan isukan si eta bakal ngalaman, anu kaalaman ku urang, ibu dihina, si itu gi bakal kahina, ibu dituding, si itu gi bakal katuding, bisi ibu rada dendam saetiknya, jebleh rekening si itu, aduh nyeri hati, cenak urang mah dituding, tinggal kiel, lebok, matak etik pak. orang-orang pelajaran hirup ngomongken ka goreng patutan anak Batur kadang-kadang anak orang bakal lebih goreng Batan Batur nah Allah Pan jaji Allah kami mewakah ngamatan hiji jelemah sama Meeta jelemak ngalaman perkara kanyerian anu dibiken ka Batur nah tongsoknya nyari Batur hirup mah Alhamdulil sada puji kumatu ibu tadi hina diledek dicaci di Makiku Batur baik Da alhamdulillah puji manual Allah u mauha begin di puji mata ibadah anu batal adalah ibadah Nu sumberna asaka puji guys tahajud gening, aduh otwe, tahajud tahajud dari Romadhon Alhamdulillah Tarh kedua lancarna dapat luka opat leswe masjid Allah belenyeng ibu-ibu digoda Genning digedde bag ayam masjid Al-jabar Aduh kassalaki min ongkos hoyong kealjabar ci bad nawan ibu ngiring ngepan did itu si eta masjidgah belenyeng tadi itu ternyata did itugeding selfie Alhamdulillah kealjabar Nuka dua kalina anynyir meninggal Algen pisan panyakit HP Lu bener serak seutik nyon status aduh serak semasamam -sema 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 udah baca sholawat dan Quran ah itu penyakit sarraya alur aya di Ky itu di Ustad anger penyakit itu pada boga bener alus anu bisa merendh Harpun batur Cicing, yata bangga, yata. kuring Pak ya kuring naha ba kodu hormat kuring tawa kuringung hormat ba hake kataing hormat ba na pikir lain Uusta kudu horma. lain hormat lain Bapakdung hormat Kakuring lain entong hiji kuring budak ngorak sedangkan Bapak teheppuh artinya kuringdu hormat Ka Bapakpak salah kukasepuhan bener kedua kuringkeda hormat ka Ustadz setempat naha al mukarom sajati al mukarom lain ustad nana gerhana tah ustad setempat palebah mana ibu maut sok ulem urang pak ustad di anu maut narek dibekem anger ibu maut ustad nu setempat anu nyolatan ibu maut ustad setempat nungga boyhan ibu maut ustad setempat anu nahlilan mata hargaan Ustadz ma, ustad setempat lain ustad nu jarau Mata kurang demi Allah nolak disebut Almuqaram rimu al Bapak Ustadna gerhana puringgang tebuluh punduk Almuqaram keangan way salat tapi Ustadd ayah di tempat Pak jasana luar biasa almuqa Uusta aya di tempat ianyangakan simkuring penghormatan lain ia melain Almuqaram paling saddio ka warga masyarakat tusungkahhina Uusta di setempat sahabu Uusta Oh Ustad kuku kuat nga-an Ustadok pikir <tului> an Dusun tangan nah baing ka kau Ka Bapak kuring Ka Bapak Aban Bapak sepuh usiapul 50 sedegan kuring usia naga karet38 berarti kuring wajar ngahargaan ka kolot ulah kolot kak kuring apaan salira mah yeah, ustad ya ustad sote gelar harapun manusia bawa harapun Allah buat ustad buat ustad lah di luhur gak ya pejabat pejabat sote jek rakyat harapun Allah membawa pejabat buat bangsat mana bukti eta anyar dilantik edeh si juga dipenjara. eta juga di penjara berarti Allah ngabuktikan iya tegarong gede pak mata ngahargaan jelemah-ulaku harta ulaku pangkatna tapiku nilai kayakakinan jeimana ya kau Bapak Sun tangan tadini papan darahramaang naha nga-gara gerajat diridahk Bapakung dihargaan maoh ba sanren kuring mu ngahargaan pasantren kuring mu ngahargaan rumah sababona jujur hariipun alama jelemah anu Ten wala kaya jelemah anu Tengara rasa boga yuk tanuda rajatnaluhurma Dah orang melakukan harta asal nu orang, ilmu asal nu orang. Mata kita gitu yang ngomong nanti kena nyalahkan batu ber, anjir. Alhamdulillah sadaya puji lilahi kagungan gusti. Berarti orang tetong boga niat hayang dipuji batur, batur di batur. Kau mula segala rupa. Ulah tunuh cina abdi mah cinta kunaon pangawasan wangi. Dede.

Pan Islam datang tengah ragangan hati batur, tong ngomongkan mobil kajal mertu buka mobil, tong ngomongkan sawah kajal mertu buka sawah, tong nyaritakan kekayaan kajal ke mertu boga, tong nyaritakan kongkorong kajal mertu make, nah ha, perasaan anak atau toong karunya mang, hari orang aduh balik tiket tage, kemari tiket tak beli baju tujuh ratus, kumajak si itu kumasiak, bener? Ya teh gram. Harap pun miskin. sarua aja nggak jadi kena miskin. Pak singkut tuyul. <tuh> Salamat orang. Bener orang. Panjang umur nak orang. Ayah ngecelak cai panon tengah puting nunggu doakan ke orang. Mata kabeng haran. Hayang salam untuk ke akhirat. Gerak toong hirup si miskin. Gerak reret budak yatim. Gerak tempo dulur D dulur salemur. Gerak talang nu susah. Gerak tulung jelema bingung. hakekat nah harta bakal ewoh, Pak lamunt dipakai Harpun Allah artina orang teyeng-celengan di akhirat jaga harta menurut pakai jaban Auna ada rajaban, rajaban gema orang kayak yakin menang orudnan oh, dalamun bener jaban ingat me karena papatah nabi cek nabi Curug jeng jejangkungpingen jelemak nunya ah Kabudak yatim bener tuh Pak ulah atau pada ayat udunan atau minimal yang no hadir ayam beren dua ratus mah kali sepuluh ribu ke dua juta beres rajaban ban iu Ustadz, ka ustad serengen ke dkm orang neangan muda yatim yuk orang sekolah ken ku harga dua juta lumayan dah sekolah murah memurah satu tahun ukur satu juta dua anun parat lebih kah engke rajaban Rajaban di tahun harap kelas dua na beres kelas tiga na beres tuh rajaban teh panjang Iya, masa kadar pengawasan Allah alah e, e, punya na makna makna jaban derajab air rajaban, Raja, rajaban. Isro is perjalananjiil Haram kam majidil aqso saha eta Nabi Muhammad Aikir urang umat na naon Is Nabi Muhammadil Harram kamjidil aqso urang naon urangdu Isra rotetina berjalan Nabi Muhammad berjalan timjidil Haram ke Masjidil Aqso umat Naging Kudu berjalan Tina bodoh karena nyaho Tina salah karena bener Tina kedul jadi dayek Tina goreng jadi alus Tina tebalik kassalaki jadi hormat komo anu buka salah Kainung Bapakpak bubar tidak jeblei Harpun kolot bisi kaburuwu inilah makna Isra ke urang Bapak lamun haben-habenan unggal tahun Isra Mi'rod tapi jeng dulur anger pacakar-cakar beda pilihan pak amak amek nu kamari nuhiji nu hiji hayang Anies Baswedan nu hiji hayang Prabowo nu hiji hayang Ganjar Pranowo nepi ka ayeuna yeay si eta salah negara temo ku jeung Prabowo nu bener mah Anies ai kuring nanya cinta teh tatanggaan jeung maneh nyao tuh apal-apal acan eduh eta kira cing ibu naha mah jeung milis Anies Baswedan ah hayang juga orang Jakarta beri cicing di Cibisoro cinta hari emak hayang ke Prabowo ah Mama macana mikir naon-naon karunya tilu kali keok wae cinta hari ibu maka hayang ke Ganjar Prabowo naon alasan anak dewasa pelebah mana dewasa anak etah wisan kabeh inilah politik rakyat Ayah nagus muncul, ayah pemenang berdasarkan perhitungan menges dak orang macicing di Indonesia akui bagian daripada politik dan demokrasi Indonesia ulah kudu akur doi jeng dulur kudu ada jeng tetangga dak anger ibu maut mah no tahlil tetangga sabola tuh te mungkin Prabowo datang ke dia ngiringan tahlil oke okay, gas oke okay, gas sorry ye sorry ye aral atuh dak ku politik jadi parasiates deal Benar? Eh, asli. Dan ngaran hirup mah entong hayang. Dan jelema hayang bakal bingung atuh. Eh, benar. Jelema nu hayang bakal bingung. Otak urang mah geus wetong boga hayang antep ku mah Allah. sebatas hayang genggam nahate. aya kejadian, alhamdulillah ta ayeuna calon dewan. Legislatif, eksekutif, yudikatif, pan hayang. Matak dina nanti, aduh kasih Lur malah kamari peting gak panggih, beren eleh sih tak Aye duit beak miliaran aye menang sora ukur dua ratus siki nah ada panggih di nabelokan cimahi kerkiwe makai kolor coblos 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 aye abdi panya tu cinta kerusum kampanye kene turun di mobil abdi miluan coblos coblos cek nu warung aduh nu gelo, jadi duaan kunaon sih jadi stres kunaon sih jadi gelo hiji hayang kehartos sih Lo oh, bak jalan hayang jadi ustad tapi terjadi ustad gening stres. Dah hayang. Coba orang dah terhayang. Matak tadi kopi lagi pak terhayang jadi ustad deh. Dalam hayang orang wah dek diedankan edan kun Ay hayang. Ay orang muda terhayang. Gening eta jadi pantai nolak mung. Kartos bahasa bahasa tauhid gitu. Nah, ribu Hayang hirup di dia. Da orang itu hayang hirup di Logawa, hayang nama di Amerika, ngarah deket jeng Obama. Hirup di Logawa, aduh nyangcan kaluhur bari nanyak bah. Muli sate 20 tusuk, kudu baga duit 70, padahal nama satu tusuk nanti ukur 1000 perak, berarti 20 ribu, nabat 70, ojek mahal. Hayang kadu, muli kadu, kudu baga duit 150, nah ha, kadu dengan 50 ribu, semuun pernah ojek nah 100 ribu, jauh pakai kota teh, tapi disukuri hmm, Alhamdulillah Allah ma maha adil pelebah mana adilnya kuring jauh di kota dek meli sate nepi ke kudu 70 lebih ada 70 ditenen kuring eren karena sate tapi ku Allah ditakdirkan poe ayo na minang ungal putih ngadaharan sate bahkan di bahanan eta sate meli ente genah hooh. <laughs> Allah maha adil kuring damang mangga? kuring eren karena kadu punya lantaran di itu mahal na kadu tapi kamari ceramah di celengka di bahanan kadu setengah karung bo. ternyata wirrup jalemah tinggal nari makan entong aral jeng Subaha ayaah nu sangsara tarimakken artina Allah kenyalamatkanku sangsarago an anak-ku harta bener tapi umat olehlah ibu cita-cita oh, yang sangsara ento berat Pak Alhamdullah berat Isro kerurang tina bodoh karena nyaho, tina salah karena bener, tina daya karena kedul Lamun bener ia Isro Mi'rod, masjid subuh bakal pinuh, lohor bakal loba, asar bakal ayah maghrib mual saat Isa ge bakal ngawulan pak, lamun bener iya Isro, ayo nak cenah cari tanah Isro, masjid subuh ewe, lohor lengit, asar ilang, maghrib komo, Isa les ewe Naon hartina iya Isro Hmm Ibu goreng kasalaki beres, Ia Isro berjalan tina goreng karena alus, salaki kerbau tangkep di tukang. Oh ayah, cek salaki tekun naon? nah, mana balik pengajian jadi lebay? Oh Isro berjalan, berjalan apa nan Ayo duit beak miliaran ayo menang suara ukur 200 siki nah ada panggih di belokan, cimahi kerkiwe make kolor coblos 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 Ayo abdi panyata cinta kerusum kompanyo kene turun di mobil abdi miluan coblos coblos cek nubuka warung aduh nugelo jadi duaan kunaon si jadi stres kunaon si jadi gelo hiji hayang kehartos sih Lo Mbak, jalan hayang jadi ustadz, tapi jadi ustadz gening stres udah hayang coba orang datu hayang nggak tak dikopeh gitu pak tu hayang jadi ustad deh dalamun hayang orang oh dek dierdankan itu ay hayang ay orang beda tu hayang begini kata jadi pan nolak mung kartos bahasa bahasa tauhid gitu nah ribu hayang hirup di dia udah orang itu hayang hirup di logawa hayang nomor di Amerika nggak deket Jung Obama hirup di logawa aduh nyangcan kaluhur bari nanyak bah muli sate 20 tusuk kudu baga duit 70 padahal nama satu tusuk ukur 1000 perak berarti 20.000 ribu tujuh 70 ojek mahal hayang kadu muli kadu kudu Boga duit 150 nah apan kadu dengan puluh ribu semuun per ojek nah seratus ribu jauh pakai kota teh tapi disukuri, mm, alhamdulillah Allah maha adil. Palebah mana adilna kuring jauh di kota Dek meli sate nepi ke kudu 70 Lewe hade 70 ditenen kuring eren kena sate Tapi ku Allah ditakdirkan poe ayo na mineng ungal putih haran sate Bahkan di bahanan eta sate meli hente genah hooh Allah maha adil Kuring damang ga? Kuring eren kena kadu Lantaran di itu mahal kadu, tapi kamari ceramah di majalengka di bahanan kadu setengah karung. ternyata wirruk jelelmamah tinggal nari makan entong aral jeng Subaha Ayo nu sangsara tari makan artina Allah kenyalamatkanku sangsara Hargoda anak-akku harta bener tapi umat olehlah ibu cita-cita uh, yang sangsara en berat Pak Alhamdullah berat Isro kerurang tina bodoh karena nyaho, tina salah karena bener, tina daek karena kedul, lamun bener iya Isro Mi'rod, masjid subuh bakal penuh, lohor bakal loba, asar bakal aya, maghrib mual saat, isa ge bakal ngawulan pak, lamun bener iya Isro, ayo cenah cari tanah Isro, masjid subuh ewe, lohor lengit, asar ilang, maghrib komo, isa les ewe, naon hartina iya Isro, Hmm ibu goreng tasa salaki beres iya isro berjalan tina goreng karena alus salaki kerbau tangkep di tukang oh ayah cek salaki teku naonai mana balik pengajian jadi lebay oh, isro berjalan berjalan apa nan? tina salah karena bener ha, lur kamari ibutararang nga rumah sakit maneh karena kacapek salaki beresia isramirod wayah na tungan salaki datang lain ngablu memototor ranting salaki sumpingrepan lewang pantauing ba sumping rengkuh atuh ken e. rengkuh pemajikanning ba sumping nyamah kadepruk ibu diuk cokot suku na laan sepatu na bebet cokot doi betot doi kaos kaki na tundun dina tempat na bisi isuk neneangan cokot cai ken baye, tong make cai gula entong cai herang we mangga bapa negara ngalut ngan hapun ten ngegula. gula berarti tu amis tapi tempo salah kini ruput na jika nu amis ternyata nu amis lain gula na nu amis budi ibu kasalakina beres ngalut kita cicing tomo kasuri orang orangnya apal. beres nga leet tuntun salaki Bapak nabilita Accaana tepan Hay hukumma dijajabkan kajamban thekul cool mani cairhan tuduhken Saitiis tuduhken dekul cool ibu-iba salaki Ik dan cokot deh, ia sarungejanaiah kebut saja na manga batepanla deku salaki salat ibunguliwa sangnge salat nyeggruk di dia tanah launan salaki Bapakna hapuntan jisim Abdi capelung seripuh tunuh Bapak geningan melaan jisim Abdi hapunten hapunten Abdi Imahna bututdahhana dea awak najjakjak turta sehat dari tunpanjang umur ternyata aya pemajikan baiiti Jannnati rumahku adalah surgaku lantaran ibu alus Budi hade basa yang eh Ibu ya cero dari tempat tadi salahki datang ke julang semua nagung mau Waduh borobo boro. make man apa jadwal pembajaran Senin Bang emo salah sah MBK rebo PNPM huh, Aing Aral salaki gitu pengan salah kita betah dimah di sikap orangrang goreng ngan ibu bisa berbuat gitu salah kita ke kini ku lah atuh oh, tenang orang balen ke salah kini salah ngarti gelis pemajikan lantaran didangdanan nurut pemajikan lantaran dicontohan jongjon pemajikan lantaran dirasikoan kakara meren ibu ke bakal gitu etah ya nu jadi dua belah pihak tadi mau bapak nu uh, aya nama kuat juga kapas kaibunan kitu ba. <tuk> mah geradang dan tah artos kerdang dana nah. yuh kerudak makeover over na hampuran mahal tah ker lipstick anu 175 na lain lipstick anu kodekan kubilik gede mah geram masak tah pasak nana mah nyangu tah beasna mahaibak sabuna mah di parfum tah parfumna jongjo tebu babapak dekun jong jomani sareang jeng sengit pamajikan di sabut di mandian ku sabbun ganu Paingan as jong do garut tuh salah bapak balen tapi ibu oge doi gas diberi duitku salaki teh pakai dang dan teker nah kenyataan wagening kauleman juga ratu diimah imah juga babu di kamar juga hantu etaku segala dipakai banget pakai pupur panon pakai bonteng bibir pakai tomat kuat asah es jeng jus atau sok isro berjalan tidak kagorengan karena kehalusan inilah nilai isro pak mm -hmm. anu goreng ka indungna anu goreng ka bapana hampura lamun bener ya isro tepungan mengpeng mengpeng deket deket kena bulan ramadan toong pada ringan anak besi kosong toong imahna besi bocor toong beh, leha, toong keramikna besi pepe lain behal iu. tohong keramikna toong imahna besi doyong hiji inung miara tujuh anak kapiara tapi nu 7 anak hayang mirarah Innu Nu hijji Chan ayah sejarah napikah Ayona bener sedangken ancaman Allah kami nolak salatna kami nolak jaadna kami nolak pengajianna kami nolak segala bentuk ibadah na sa panjang Inung papa nyeri hateku sikap je perbuatan nana well watak wayahbunya jujur Nu dihargaanku hati Abdi Iwati lindung jeung Bapak Abdi

nabikan benerema ibu mulairo goyobot misro balik bikin ke anak ibu lapar Wani noel dahin anakkopjang ke maneh Ma geuswara Abdi genyeng mengulang sejarah belakolot Abdi itu ka Abdi Aayo nama Abdi kakolot Abdimah Hoong dikintu naon entongcenada Indo Baret bakal tutup Alfama tutupnan namunmun ke ke maneh hayang ngirim ka kolot sadi berena ku panitia <laughs> <laughs> apel aduh cena karoep

Nawan ba? Ah. Tewas ganas. Oh, engke werak di Nadus dinados. Ah, talamun monobo berarti orang dia, eh, nggak marah Kak Yenung, pak, Yenung nung bapak nung ayuga. Gue <tuh>. sevela panjang ting ya yo, simkanku ibu isra teh Tina bener Tina salah karena bener Tina bodoh karena jahoo Tinakedul jadi baikek la beneria isra Mirod isuk teh bakal Miraj Mirod Nabi Muhammad adalah lahir batin di kahairot Allah Miro jura mah naik nada rajat dekti naik darajatku Maha umat nabi atau patina bodoh karena nyahu rutinn bakal naek pengejian bakal Mineng kau Ustad bakal deket kau ulama bakal hormat apa dek mirojnya terus tina bodoh karena nyahu Ti salah karena bener jelumlmaan us salah mundruk-muntrukhati eh hayang e isra deg bener tuh mata maklumi kurangnya nukati Luna jeluman nu goreng kasalaki Aduh wayah nabubarti detnya ibunya kas kodu hormat kodunya ah ulah hohowak lah susentakan Lamun ibu diberi duit 50 nuhun aa diberi 100 nuhun aa diberi 200 nuhun aa eueuh perubahan sikap ai urang mah bere 1 juta ha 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 ha, ha salaki aing diberi mah 500 jung nyiran hi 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 hi, tuing, ah. Komo, pal, batin, dibere, ma, kursi, hi teuing ah diberi mah kalau cicing dina kursi ih leweh sia ya, eta mah jug berubah sikapna Mi'raj naik darajat kera degknawan atau Nabi Muhammad diundangku Allah Tamiro dan diundangku Allah bahasa kasarna degnyidangkan umatna Muhammad umat Anjen bedong umat Anjen tekumaha nasibna umat Anjen tekumaha kasalatanana cek nabi Gusti atautullungan sehingga bahasa nabi ke Allah attahiyatul mubarookaussholawattud toyibatulillah muliaan kahormatan milik salira ya Allah kumaha jawaban Allah kan nabi Assalamualaika Ayuhan Nabiu warohmatullahi wabarakatuh Assalamulaika kelamatan jeung rahhmat kami Muhammad Quranjun berarti umat na can dibawa nyeggruk nabi nangis naha Gusti Abdi Bakal salamet Ari umat kami itu salamet Abdi Harwang Abdig ab abdi Nabi Muhammad gecing disawarga masih Kennedy turun neangan umatna tapi naha Ayunatina rakyat jadi pejabat gejiting jadi pejabatndarar turun ka rakyat Nah lebihjakk Allah teh Assalamualaika ayhanbi warahmatullahi wabarakatuh rahmat jeng keselamatan kami Muhammad Keranjen Nabi sujud curik bebeakan tulungan abdi ya Allah abdi hariwang ke umat kami kajen bawang jeng bedegong ngan minimal anjen ya Allah maparin hak perogratif ke abdi nyatana sapaat jungjunan orang Nabi Muhammad jadi orang mah sholat jakat saum teh sabenerna itu teh sapaat Nabi lain soleh na orang matak jalan nosok sholat ulah wakang aku ngaku surga nah memangna surga tadi Garut bener mang safaat nabi Lur urang salat jakat saum ibadah teh itu bagian dari pertolongan nabi Kaurang mana bukti assalamu alaina wala wa ibadillahisholihin kesalamatan Kerrabdi Sadaya jeung umat kami anus saroleh artina ayaah doa nabi Nu diijabahku Allah tinggal geblus uang makana bagian doa nabi maka diasubkan umatna nabi Muhammad maka cek Allah bagai itu mah ngan wayah na umat anjen kudumi milampah naon salat 50 puluh waktu wah abot 50 waktu baru baru lima puluh lima waktu gc subuh keberangan lohor keasaran asar ke asaran, magriban magrib ke isaan isa ke heesan lima waktu komo 50 diprotes ku Nabi Ibrahim Muhammad bejakan dari ke pangeran anjen Allah was wastakna mual sanggupun umat anjen lemun 50 waktu diurutku Allah jadi lima waktu sholat nu mana atau nu bisa mampus dosa umat nak ta kamar roi aitumuni usoli sholat umat anjen anus seperti sholat anjen sholat umat anjen seperti sholat anjen berarti sholat orang nusar wajeng sholat Nabi Muhammad abot dayuai pak kalau mana beratna Ari sholat Nabi nu mana tanu opat rupa hiji syariatna dua torekatna tilu hakekatna opat ma ripatna. inilah sholat Nabi syariatna awakna Nabi takbir takbir Nabi ruku ruku Nabi sujud sujud Nabi nyebut wajah tu wajah tu Nabi subhana adi mobi hamdihi etanu et dibaca ragakna orang raga mah bisa bisa raga sholat raga Nuka dua sholat torekat Sholat torekat majiwa Jadi nabi ke sholat teh jiwa hadir Tah pala ya, tahu etak urma gagal Allahu Akbar Gebret hujan waduh sesuhun Jiwa teh hadir Allahu Akbar Boro-boro ibu abdikinya kecek batur ustad Pan teh manuk Manuk di poe gini rame gini ke sholat teh Allahu Akbar Gebret hujan wah cilaka manuk hujana hujanan Nabi poho kana rokaat artinya Salat orang mah karek raga jiwa nama temilu salat Pak bener Kau menukati Salat secara hakikat Salat gunakan rasa rasa batu rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang sehingga nabi beres salat Wani nuulungan Batur beak hartana pakai kuyatim beak hartana pakai gomiskin coba urang ge salattara ngareret kata tangan nu dahhardahar acanahkan urang menang bantuan negara gedi eden-eden kasih ak dimana letak salat anu make rasa anak Wow Well pokok namaperi goodperilan well. mom aya nubogo ke urang ke bes nawel Teninini, wah, rasa mana bukti nabi salat make rasa beres salat subuh init kabumi Aisah Aisah aya dahaun ayat ya rassul kangaha dia didijur di juru kota Mekkah aya Yahudi nulolong catatku ba Yahudi lolong pikaru nyaun dia ditanyaku Abu Bakar Muhammad nahhabbet barang bere kay Yahudi Bari Lolong kumaet nabi Islam barang bere tong pilihan the urusan beteng mau urusan kadaharan lain urusan beteng urusan salatna well dadah tergen Yahudi anu lolong dihuapanku nabi ditatap ejeng diusap sappoe peletuk Yahudi nulolong Anjen teh pemuda alus tapi tong deket jeng Muhammad Muhammad jelelma Geok Muhammad Jelma Maajrun Muhammad Jelma te cerreg bayangkan pahati Bapak Nus mereka batur-batur ngaledek sapa jadogan jika dicaok kurang di Ken nabi hente isuk na nganuran Doi nah salat make rasa ban nganuran Doi 15 tahun nabi ngajamin Yahudi nulolong maka 15 tahun Oge Yahudi dicaci Yahudi nyaci jeng maki kakang jeng nabi andikan urang merek kata tanga tatanga ngaledek urang kira-kira rang degg mere isukan semua alus <tuk> maneh ngocobro Abdi lamun Abdi merekatanga tule tatanga, tatanga ngahin Abdi isuk odok di bere ngdekg dicampur jeung Bagon senah pahlah sekalian begitu <tuk> inilah nilai iman urang bener maut Nabi Muhammad ke-15 tahun neneangan pansa poe merehar duae diteteangan keana pemuda Nukaar nusuk mere parab kakula kamana kammana pangih jeung Umar binin Khattab ia mangkeluk nun ngahina nabi kuring deh dicakar dicekeln cari hamna yodahun dilalakan etaren karena paham Yahudi nu lolong ngoceak ber doong keken ia mah lain pemuda Nu biasa dia Jemanuama ditatap diusap ditanya lapar yang tena Kakara dihuapan ia mau membuatat arogan ki sah maneh kuring mau Umar nasaha anu mimiti mereka daharan kekuring Muhammad langsung nyeggruk nyuh uh, kunaon nyuh ingat Muhammad diledek dicaci dimaki 15 tahun mereka daharan keeh artina ingat karena jasa nabi akhirnyaia kubar Abu Bakar antergen ka kuburan Nabi kuring dek asuk Islam arti Islam menyebar lantaran ahlak Nabi sholat na make rasa komo sholat mahakekat sholat ma'krifat maha sholat ma'krifat mah sholat anugus ngarasa salat tekabut Tuhan ibarat Bapak lapar Ayah Daharin langsung amnya ibarat Ibu Tunuh cicing nakorsi langsung goledag cikon orang karena sholat Allahu Akbar Allahu Akbar juga guru bugi bu. Hah, nyaho orang bugi. Lol, asar. Hayya alas olah juga guru bug. Wah, sholat oi, lewat kacain. Ini ke masjid. Dor, hentinya kang. Sana sih jeng abdi pak. la gitu ibu omomeen kuring omomeen mata menges urang toksok omeean salat batur nda urannge salat omomeen sedegken solu kama prouni usoli salat nyalamatkan umat anj Muhammad nya tanah salat umat anjen us seperti salat na anjbotken urang salat sebata sinyal. nabi ge di surgake okay, nanyaken mana umat kami mana umat kami mana umat kami Abdi Ya Rasulul naonbuktina ayaah rukuna ayah sujurna aya attahiyaatna aya bacaandina salatna salalate sinyal bahwa orang umat naang jeng Nabi Muhammad dan Shallallahu Alai Wasallam salat orang diakur kejeng nabi takkur-akkur tapi ulah Errun tuken salatna sinyal Pak ayaah bahan kesempatan di beresafaatku Nabi Muhammadsyaratna eta salatnya tak kuring macana salat tu maksiat jalan hedah he, urusan keaksiatan pada pada Boga Lur ah wa sampurna salat nanyaduk tuh maksiatjeng salat jadi nalika jelelma danyiun Doaka diimbangiiku salatna mataksanajansadoraka Doakan urang sebecat bejadak bejad urang satu balik tebaliknya u ulah pernah ningkan salat sapang gede gerena maksiat nalikacelelemah mampu ningkan salatna well ta habisingk Batur TMJ salat tuli maksiat jalan justru ku teker penyeimbang karena maks -ka minimal atau minimal dora karena orang kapupus ku daripada orang eren artinya maksiat tuluy tuluyan bahkan maksiat nu paling badag lain mabok lain judi lain jinah tapi maksiat nu paling badag jelo mengencar tina solatan arti artinya lampah ibadah ges ah ngesan abdirek indiet kamu lengkap ah buttahnya hoyong nugi tabuhayong oh, nu isanya yeah, so sorangan <laughs> merekakur nana er gerhana kan bay tong disebut Uusta dong disebut Kyai da lain At ushana pun kakuring maju nyebut aang anu salhurun kakuring meju nyebut Ayi atau ibu-ibu nudi payun anggape minantu <laughs> ditkan tong tong diaanggap sahah kuring jelemah kuringistimewa saat tiketik acan kuring bisa kie, lantaran Allah bisa kuring demi Allahnyahu di na-naoningpal naon-naon hakekat na kuringmah bener ukur ah gitu we nga jalan ke waluhu alam salah bener keungan nilai daya gepan urang hadir tenangan bener lain sumber bebenran adalah Allah maka sumber kagorengan adalah awak kuring mata bubar ti lamun ayah jelemak nyaritagen ke alusan maka ia pengajian de sumber nati guststi Allah lamun ayah nu nyaritagen ka gorengan kuring degg naon lila-lila diuk di danangan ka gorengan batur. sakit piatur Bobok sapanonrang sapakan mugi Agung cukup lumur jemar sihampurana para al anuka suhuno ning di pambrii pura anukadak Billahipi sabiabilhaq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh